Sama undang-undang siang tapi main tapi undang-undang dasar teh. Mantap pun. Pancasila. Sok kumaha cenah? Saha we lah. Paikeun atuh. Paikeun lah. Tafsir Kemenag RI. Nah, gitu. Allah. Kira Baca heula. artina ge pohoy. Dan sampaikanlah berita gembira kepada mereka yang beriman dan berbuat baik, bahwa bagi mereka disediakan surga-surga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Setiap mereka diberi rezeki, buah-buahan dalam surga-surga itu, mereka mengatakan, inilah yang pernah diberikan kepada kami dahulu. Mereka diberi buah-buahan yang serupa dan untuk mereka di dalamnya ada istri-istri yang suci dan mereka kekal di dalamnya. Mantap. Subhanallah. Ieu mah amis mungkin. Kuat TW. Geus ge? Atas. Mana? Tinggal enak ke tafsirna. Sok tafsirna atuh. Oh, tafsirna nya. Sok. Allah memerintahkan Nabi Muhammad SAW agar menyampaikan berita gembira kepada orang-orang yang beriman. Sifat-sifat berita gembira itu ialah berita yang dapat menimbulkan kegembiraan dalam arti yang sebenarnya bagi orang-orang yang menerima atau mendengar berita itu. Berita gembira hanya ditujukan kepada mereka yang bekerja dan berusaha dengan sebaik-baiknya sesuai dengan tujuan yang digariskan oleh agama. Karena itulah Allah menyuruh Nabi Muhammad menyampaikan berita gembira itu kepada mereka yang beriman dan berbuat baik. Iman yang dihargai Allah adalah iman yang hidup, yakni iman yang dibuktikan dengan amal kebajikan. Sebaliknya, Allah tidak menghargai amal apabila tidak berdasarkan iman yang benar. Amal atau perbuatan ialah mewujudkan suatu perbuatan atau pekerjaan baik berupa perkataan, perbuatan, ataupun ikrar hati, tetapi yang biasa dipahami dari perkataan. Amal ialah perbuatan anggota badan. Amal baik mewujudkan perbuatan yang baik seperti yang telah ditentukan oleh agama. Kalah ke. Panjang tinggi tapi bae lah. Ieu teh nerangkeun kamari teh kan ngabahas tentang orang-orang yang mendustakan gitu, orang-orang kafir. Anu diadab ku Allah teh tina naon kamari teh tantangan Allah gitu. Lamun maneh teu percaya ka Nabi Muhammad nya dalam artian teu percaya Ujung ngaos, mau ka laut. Mantap. Pan sebenarnya mah anu mendustakan Muhammad teh lain sebagai Muhammad sebagai manusia gitu, tapi Muhammad sebagai rasul dan Muhammad sebagai manusia mah kemarin itu jelaskan bahwa Nabi Muhammad pada zaman itu ku masyarakat kaum Quraisy dipercaya. Namun orang nyebutkeun di tukakeun gunung ieu aya onta percaya teu percaya kan kamu teh kitu. Saking ku dipercayaina kan ketika Nabi Muhammad mengingkarkan sebagai rasul mawa Al-Qur'an bahwa itu ti Allah tah karek mendustakan gitu. Masalah agama mah sensitif ti baheula oge. Berarti lain ulah dibahas justru karena sensitif urang kudu dibahas itu supaya jadi terbiasa gitu. Tah cek Allah teh lamun mah teu percaya ka Muhammad sebagai rasul gitu. Sok jieun Quran gitu ada bisa mah. Kamari teh gitu kan? Iya. Kan buktina nepi ka ayeuna cenah anu bisa. Terus diancam ku Allah teh lamun maneh misalkeun teh keukeuh wae dalam naon? Kekafirannya dalam artian tidak menerima atau tidak mempercayai Nabi Muhammad sebagai rasul, maka Allah telah menyediakan neraka kamari teh. Anu bahan-bahannya dari manusia-manusia jeung batu gitu. Geus dijelaskeun nya kumaha anu panasnya kamari teh. Allah mah ketika menyampaikan ancaman sesudahnya pasti menyampaikan kabar gembira. Pasti eta mah gitu. Jadi ini Nabi yang Ngaosna ka dieu kana sok. Lamun tina ilmu Quran mah naon ngaranna teh nya poho deui urang ge. Pokona mah lamun Allah nitah salat pasti sanggeusna teh nitah zakat. Lamun Allah nitah naon mentaati Allah atau taat ka Allah sanggeusna teh pasti nyebutkeun ka Rasul gitu. Aya pasang-pasanganana. Jadi aya naonnya aya hablum minallah aya hablum minanas gitu tah. Ya imbang. Aya ancaman, aya kabar gembira, tah ieu kabar gembiranya gitu bisi aya nu ngadeg-deg ieu geuning
gitu hebatnya nu kamari dijelaskeun neraka teh. Kalam cicing orang nu iman mah aya balesanana surga gitu. Maka Allah mewahyukan ke Nabi Muhammad bahwa beri basyiril ladzina amanu, berilah kabar gembira kepada orang-orang yang beriman, wa amilus solihat, dan orang-orang yang berbuat baik. Basyaro dalam Al-Qur'an biasana untuk memberitakan sesuatu yang membahagiakan. Jeung berita nanti berita besar gitu. Lain berita biasa saja. Kan kata berita teh bisa khobar, akhbaro. Khobar teh telah menceritakan gitu, telah mengkabarkan, namun di bahasa orang disebut menjadi kabar. Apa kabar? Nah, aya baik berita naon ya gitu. Bisa qala yaqulu menceritakan, kul katakanlah, kul huwallahu ahad katakanlah bahwa Allah itu esa. Ieu mah menggunakan kata basyar. Wa basyiri ta eta basyiri teh biasana berita baik yang besar gitu. Berita gembira. Siap. Terus tadi teh naon? Itu di dia mah sifat-sifat gembira itu adalah berita yang dapat menimbulkan kegembiraan dalam arti yang sebenarnya gitu. Iya supaya heulah teu bisa aya nu ruas meureun alah geuningan hebat pisan gitu siksa neraka kamari teh henteu cicing lamun iman mah ya surga gitu kalem ulah ka panik gitu. Jadi ayat ieu teh sebenarnya mah ya meureun ngingetkeun urang meureun nya bahwa sebenarnya mah urang teh boga tempat pangbalikan gitu. Sok pantaskan diri supaya bisa balik kumaha carana gitu. Lamun urang dipanyabaan mah sing bener usaha meureun di ditu ulah aya musuh meureun supaya menang bakal jeung aya nu mantuan meureun balik teh loba nulungan gitu. Ya kitu meureun urang oge supaya memantaskan diri teh kahiji nu poin utama nama ulah siga orang-orang kafir ayat sebelumnya gitu. Ya selanjutnya mah meureun arapa meureun kumaha meureun da taeun. Ta terus di dieu wa basyir jeung aya huruf wau teh dan artina teh dan beritakanlah gitu. Kunaon di dia make wau berarti aya kaitanna jeung ayat sebelumnya gitu. Dan teh kan kadieu urang jeung si buhi tah, jeung si buhi teh kan pasti aya urangna heula. Ma sawae kamari nu kaditu jeung si buhi, sajeng si buhina teh sorangan ini teh. Kaditu sawae nu indi teh jeung si buhi, jeung saha? Ya sorangan, nya ulah make jeung atuh. Nah, jeung ge make wau teh make dan teh berarti hubunganana gitu. Jadi nu tadi teh kabar kabar ancaman jeung kabar gembira saling berdampingan dalam Al-Qur'an biasana gitu. Nah. Terus teh wa basyiril ladzina amanu amilus sholat anna lahum jannah sesungguhnya bagi mereka adalah surga tajri min tahtihal anharnya yang mengalir dari bawahnya sungai-sungai. Kieu ya. Meureun ieu mah nya cek pikiran urang digambarkeun bahwa surga teh mengalir di bawahnya sungai-sungai teh untuk menggembirakan, untuk menarik minat orang Arab zaman baheula. Dari Arab mah si cai. Tanus. Mata orang Arab zaman baheula nya datang ke Indonesia teh haza jannah itu ieu siga surga gitu. Dah naon pepohonan rimbun, sungai can cemar beun baheula mah harerang gitu. Ditu mah hese gitu tah. Jadi menggambarkan satu tempat yang indah bagi masyarakat Arab zaman baheula gitu tah. Mata ke Bogornya. Siap. Nah, cek keterangan oge. Bagaimana suasana dan bentuk surga adalah hal tempat indah yang paling bisa hal terindah yang bisa kamu pikirkan tak jauh di atas eta gitu keindahan surga mah saking ku teu bisa dibayangkeunana ya mah sebagai lain berarti di ditu eueuh sungai nya aya gitu kan anu disebutkeun bab sungai teh kunaon nya eta gitu pangbibita zaman baheula meureun kitu jajek pikiran urang gitu lain berarti hoak itu di ditu eueuh sungai nya aya pasti gitu kan lain kitu hungkul gitu keindahan surga teh. Kan cek orang Arab zaman baheula indah nu kitu teh gitulah sarana mah. Sebab jarang gitu nya.
Heeh. Pas di Indonesia kan jarang duit. Siap. Sehingga loba duit gitu. Lamun Ayo warung tapi. lamun misalkan teh Quran diturunkan di Jakarta pasti contohnya Sigana gitu, Sigana moal sungai. Dari Jakarta mah sungai teh musibah nya banjir gitu tah. Pika bitaeunana gitu. Nyata mah kitu we mah meureun. Siap. Permeureunaan gitu. Di Siap mantap parfumna nuju damel. Nah, terus Wabashir teh tadi teh kabar gembiranya Wabashir ladina amanu. Jadi sebenarnya mah lamun orang yakin dalam keimanan seharusnya orang teh dalam keadaan gembira gitu. Ya. Misalkan bulan Januari batu karas teh geus di booking kabeh sa batu karas ku borak samit. Tah, orang-orang samitnya anu selain di samit mah meureun anjing geus di booking euy kumaha. Orang-orang samit mah can ini tuh geus aya merasa bahagia gitu. Soalnya ada orang bagian dari samit gitu. Bulan Januari akhir batu karas geus di booking ku urang. Jadi ketika selama orang anggota samit katakanlah selama itu pula penantian orang teh merasa dalam kegembiraan gitu. Kudu nama kitu urang teh lamun yakin urang Beriman. supaya naon bahwa ibadah itu menyenangkan gitu. Aya arepkeunana henteu ulah dijadikan beban gitu ibadah teh. Gembira we da emang gembira kan urang mah sebenarnya mah gitu kudu nama. Lamun nempo kana buruh nama gitu tah. Terus teh naon deui nya? istighfar ya. Wa amirus solihata. Wa basyiril ladzina amanu dan berikanlah kabar gembira kepada orang yang beriman. Nah, orang beriman unggul teu gitu wayahna di dieu mah wa amirus solihat dan orang-orang yang berbuat amal baik gitu. Amal baik mah secara garis besarnya kualo geus diguratkeun secara jelas meureun. Prinsip-prinsip amal baik teh meureun. Lamun ibadah mah dona mah model salat, zakat, puasa, haji meureun. Lamun goyar mah dona mah menolong sesama meureunnya urang bertamah ramah naon beungeut teh ulah haseum gitu tah. Murah senyum gitu. Somaya HDK semah. Naonnya prinsip utama nama nu itu gitu. Tapi secara global pek kumaha cara maneh gitu. Tiap budaya, tiap negara, tiap zaman beda-beda. Nu penting mah nilai universal kebaikan aya gitu. Lamun di Arab meureun alus teh mere teh ku korma, meureun di urang alusna mere ku beasnya teh jadi masalah. Nu penting mah merekna gitu. Mere bahan pokokna nu kalaparan gitu tah meureun contona gitu. Namun zaman baheula mere teh ku barang ayeuna mah urang ku puasa oge bisa jadikeun pangbubungan ka batur meureun. Barang mah carana mah bebas itu. Saila teu diharamkeun mah gitu. Misalkan urang kalaka mere arak atau naon gitu nya anu geus puguh-puguh diharamkeun. Nilai universalna membahagiakan orang membahagiakan orangna bebas carana mah gitu. Erek mere kuota, erek mere duit, erek mere Lain. nomor awewe gitu tah. Bebas eta mah gitulah. Ya selama itu dibenarkan oleh agama, sok variasikeun kebaikan mah gitu. Ulah disekat-sekat, ulah diheuleut-heuleut selama tidak. Jadi lamun kasarna mah kieu, lamun ibadah mah doh eta mah ulah digawean selama tidak ada dalil. Ibadah guer mah doh pek lakukeun selama tidak ada yang melarang gitu. Ulah kabulak-balik ya. Jadi ritual ibadah mah kudu aya dalilna kan. Nah, tapi lamun ritual muamalah pek bebas kumaha carana gitu. Selama tidak ada dalil yang melarang, jeung selama carana teu menggunakan cara yang diharamkan gitu tah. Itulah. Jadi kabar gembira teh lain saukur jelema nu iman hungkul tapi nu daek ngagawean amal soleh gitu. Dan nu teu ngagawean amal soleh mah nya meureun lamun cek dina katerangan mah ketika amal hisabna berat ka kenca dibersihan heula gitu. Itulah kabarna mah. Mantap nya. Terus nextnya itu ya nextna deui. Iya. Naon cenah? Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebut perkataan beriman dan berbuat baik. Karena berbuat baik itu adalah hasil daripada iman. Pada ayat ini juga disebut balasan yang akan diterima
oleh orang-orang yang beriman, yaitu surga dengan segala kenikmatan yang terdapat di dalamnya. Surga menurut bahasa berarti taman, yang indah dengan tanaman-tanaman yang beraneka warna, menarik hati orang yang memandangnya. Yang dimaksud dengan surga di sini, tempat yang disediakan bagi orang-orang yang beriman di akhirat nanti. Surga termasuk alam gaib, tidak diketahui hakikatnya oleh manusia, hanya Allah saja yang mengetahuinya. Yang perlu dipercaya adalah bahwa surga merupakan tempat yang penuh kenikmatan jasmani dan rohani yang disediakan bagi orang yang beriman. Bentuk kenikmatan itu dapat dibandingkan dengan kenikmatan duniawi. Orang tadi ya aya kurang seetik. frekuensi. Jadi amal baik teh nya amal baik dalam artian hablum minanas itu pan dibebaskan eta mah selama tidak ada dalil yang melarang. Eta dikategorikan bisa dikategorikan amal ibadah baik teh naon? Buahna negatif positif gitu. Urang mere kuota tapi lamun si geus puguh kuota tadi pakai game 24 jam ulah gitu tah. Benon hasilnya naon ya mun hasilna sebuah kebaikan eta adalah amal baik meskipun tidak ada hadis yang menganjurkan misalnya. Aya hadis mere pulsa kan gitu. Mere kuota kan Tapi ketika mereka jelema nu keur butuheun neangan gawe misalnya teu bawa kuota kan eta satu kebaikan. Jadi mere daging domba kanu penyakit darah tinggi. Nah, misalkan gitu. Bikinna mudah. Saya dagang. Dagang dagingnya, dagang di siapa. Jadi ditinggalina kan bisi pajarkeun teh hablum minanas mah bebas bebas we sagala ulah gitu. Tinggalina naon? Iya jadi goreng jadi alus ya. Lamun jadi goreng meskipun di tempat lain atau ka jelema lain mah alus, kasih mah goreng ulah gitu. Eta jadi masalah lamun buahna jadi negatif gitu. Efeknya lah. Efekna mata nya heueuh di dinya urang kudu berilmu teh. Kira-kira cek akal ya bener henteu gitu. Dulu icisnya. Icis jeung ecis. Terus teh ieu ya. Nya urang meureun jeung beberapa ulama berpendapat loba anu salah terjemah tina mananya. Walahum fiha azwajum mutahharah. Azwajum teh lain wanita-wanita nya pasangan. Wanita urang disadiakeun wanita disadiakeun naon gitu. Pasangan azwaj teh gitu lain awewe. Pasangan teh maksudna. Nya lamun jang awewe lalaki, lamun jang lalaki nya awewe pasanganna. Kumaha macana? Heeh. Walahum dan bagi mereka fiha di dalamnya di dalam surga azwajum mutahharah itu pasangan-pasangan yang disucikan. Lain wanita-wanita yang disucikan. Kan ku sabab meureun zaman baheula mah budayana masih kene patriarki meureunnya lalaki lebih tinggi dari awewe. Bahkan ulama oge lobana lalaki gitu zaman baheula mah ada riskan gitu awewe jadi seorang akademis teh. Jadi diartikeunana wanita-wanita gitu. Dan nu ngaranna pasti lalaki lamun nyebut wanita-wanita mah. Nu ngaranna pasti lalaki gitu nu ngadenjemakeunana. Terus mana tadi teh? Nah, kan tadi ianya secara garis besar meureun surga teh adalah tempat yang indah. Terus analom jalan tajri min tahtihar anhar. Di dinya teh aya sumber cai, maksudnya bahkan cek ustad-ustad baheula mah aya nu cai susu, cenah cai madu, cai araknya. Geus saking ku mangtafna eta tempat gitu. Loba pilihan yang minuman oge loba pilihan gitu. Bebas hayangna naon. Bebas hayangna naon. Tempat indah, sumber cai, melimpah jeung banyak jenisnya. Terus aya deui tah buah-buahan. Ulama rizqu minha min samaratin ya. Setiap kali mereka dianugerahkan rezeki padanya dari buah-buahan. Aya makanan enak, sumber air melimpah. Terus disadiakeun pasangan yang terbaik gitu. Ya. Urang perakut teu kabita lah gitu kasarna mah. Lamun kabita nya sok gawean kumaha jaranan jalan menuju ke sana gitu. Yang mantap-mantap. Yang mantap-mantap. Tah, lanjut ke tafsir selanjutnya ya. Tafsir Al-Misbah Al-Quraish Shihab. Jika neraka merupakan ganjaran bagi orang-orang kafir, maka surga adalah balasan bagi orang-orang mukmin.
Kabarkanlah kepada orang-orang yang percaya kepada Allah, Rasul, dan kitab-kitabnya. Tunduk kepada kebenaran tanpa ada keraguan, dan mengerjakan amal saleh, bahwa bagi mereka telah disediakan surga yang penuh dengan buah-buahan, pepohonan, dan istana-istana, dengan sungai-sungai yang mengalir di bawahnya. Setiap kali Allah memberikan rezeki kepada mereka di dalam surga dengan sebagian buah-buahannya, mereka berkata, ini seperti apa yang telah diberikan kepada kita sebelumnya. Karena jenis dan bentuk buah-buahan yang mereka terima ini memang menyerupai apa yang mereka kenal, tetapi memiliki keistimewaan rasa dan kelezatan. Mereka juga diberikan pasangan yang benar-benar suci dan tidak tercela sedikit pun. Ya di dia aya kata ulama ruziqu minha min thamarati rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qabl. Setiap kali mereka dianugerah rezeki daripadanya surganya, di surga diberi rezeki berupa buah-buahan, mereka berkata, ini seperti apa yang pernah dianugerahkan kepada kami sebelumnya. Jadinya menurut ayat ieu meureun aya beberapa ulama nafsirkeun teh kieu, ketika meureun urang teh lamun di surga aya buah-buahan cau usahakeun teh. Iya mah apa ieu mah cau baheula urang resep kana cau ya. Tadi surga ge sarua gitu bentukna kitu ngaranna sarua cau. Mau air pahit, mau air hasil. Ngan rasana leuwih nikmat gitu. Amis we. Mantap. Kunaon disaruakeun supaya urang teu aneh gitu. Kan lamun urang dibere barang nu aneh, ngaranna aneh, bentukna aneh kan ragu-ragu urang ge. Geun di surga teh buah gomu-gomu misalkan teh. Siap. Atau buah merah-merah. Nah, kieu buah teh kelaka aya ya. Ieu bahayeun mah ya. Alah. Orang Amerika diberi kado nih. Nah, siga orang Amerika diberi kado soalnya teu apaleun kado gitu. Tadi surga sarua cenah mah sarua bentukna ngaranna sarua. Kan pada rasana unggul beda jadi teu leuwih mantap gitu. Supaya orang teh apal ieu mah geus apa siga kieu gitu. Rasana orang beuki apel tah. Pasti asaan geuning. Nah, terus dibahas deui ku Allah teh wa utubihi mutasyabiha, dan mereka diberi rezeki dengannya diberi buah-buahan itu yang serupa. Eta mah lain teu sarua gitu, teu sarua jeung di dunia sok we asaan percaya mah asaan dina leuwih ngeunah tah. Jadi diserupakan hungkul gitu bentuk aja ngaranna supaya orang teu aneh ketinggalan daharna gitu, teu ragu-ragu. Bisi mah buah di Kaido ieu mah gitu ieu. Smile. Buah smile ieu mah lain buah setan asli segitu. Siap. Ada ai tafsiran mah bebas. Tapi teu bebas teuing oge nya Sep. Ya. Yang penting mah arti. Maksudnya bener ya. Siap. Nah, Intisari lah. Inti terus kieu ya. Mananya? Walahum fiha azwajum mutahharah yang tadi eta mah pasangannya lain caukur wanita. Oh, mutahharah teh disucikan kieu ya. Pasangan yang disucikan secara fisik meureunnya lamun awewe meureun moal haid, moal nifas meureunnya moal bau haseum, moal bau kelek meureun. Mun laki sarua mun moal bau awak disucikan. Lain mensucikan. Di bumi suci. Oh, siap. Siap. Aing juga deula ya. Terus dina segi sifat suci dari sifat-sifat goreng gitu. Jadi mau pikarodeuteun gitu siga pamajikan orang di dunia mun aya lah. Aya waktuna pikarodeuteun, terus aya waktuna keur pose tertentu. Nah, asa goreng pamajikan aing teh keur kieu mah gitu tah. Momo cenah mah geus ngalahirkeun sok ge cenah nya. Asa beda gitu, asa teh siga parawan meureun. Heuh itu mah disucikan dari fisik jeung iya gitu jeung perilakuna Parawan terus aja namanya. terus siap. tapi da cenah mah pamajikan salah kita da mah aya rasa cemburu-cemburuna nya gitu nya. Heeh. Cenah mah nya. Cenah mangan ieu mah menceritakan keindahan surga supaya kabita gitu. Ya, Nah, orang can pernah kali itu jadi itu apa nya. Ya. Mau boga mitoha nya ge. Bebas pikirannya ge ya. Ya. Di dia disebutkan mutahharah yang disucikan, lain yang mensucikan. Lamun mensucikan mah urang mandi meureunnya hadas besar, halus. Urang membersihkeunana
Jadi disucikan mah disucikan oleh Allah. Jadi Nampi beres. sampai beres gitu. Can pernah kotor sama sekali. Nya lamun versi hentaina mah ketika dipake teh Hentai. bersih deui gitu. Parawan deui gitu tah. Inilah rasa daerahnya. Seolah-olah wanita yang baru deui gitu. Wah pilihannya. Lu genep be aya tuh. Ya gitu meureun. Mau nembe kabeh direncang. Loba pembalatan. Ya, bener. Udah mau laparnya. Tuh, Jeb. Mau kan bisa mau rencang. Lain-lain sang. Itu yang si eta. Mau beli pampers. terus cenah cek usad-usad baheula mah urang keur kieu ge asa hayang rambutan ujuk si rantingna teh ngambay gitu tah. Nyai mah urang ge menceritakan sebuah keindahan suatu tempat gitu. Da can pernah aya ka ditu kan digambarkeun ku ulama baheula teh semenarik mungkin meureun zaman namun ka orang-orang Arab mah mengalir sungai-sungai terus nya diartikeunna wanita yang disucikan gitu lain pasangan supaya berfantasi gitu orang Arab teh bener pisan mantap gitu tah mantap kan Lahan nya bisi meureun urang rek ngabayangkeun suga siga kumaha pek terjadi masalah gitu asa ulah nepikeun ka jadi sebuah pengsaklekan gitu tah jeung meyakini bahwa tempat surga mah lebih baik daripada apa yang dibayangkan gitu ya mas supaya orang teh ibadah teh sebenarnya mah kudu dalam keadaan bahagia gitu dah sedang menuju ke sana gitu kasana mah Ulah pada aya ieu meureunnyana. sehingga bahagia orang itu isukan rek piknik nih suka dasar seru gini kan Bisa sare. bisa sana gitu nah bahagia anak teh gitu sare jadi beberesna urang packingna urang erek urang mah erek meuli taro Jadi bebannya. teh jadi beban gitu teh tapi jadi happy soalnya orang aya tujuan gitu nya salat oge ibadah yang lain ge seolah-olah orang teh kudu dalam keadaan seperti itu gitu keadaan orang isu kerek piknik nyiapkeun naon teh isi gana ieu jeung pake ngojah ieu bari senyum geuning ngandelepan selempak anu alus ieu cikikik seuri si gana maek meuli cikiri dia meh murah gitu. Kan bahagia orangnya posisi seperti itu tah orang ge tarolah kikituan teh sebagai ibadahna gitu nyiapkeun baju nyiapkeun dahareun gitu dalam keadaan bahagia ulah jadikeun beban gitu ibadah teh. Nah, terus terakhir wahum fiha khalidun dan mereka di dalamnya adalah orang-orang yang kekal atau mereka kekal di dalamnya. Kieu misalkan orang dalam keadaan dalam suatu naonnya suatu suasana kebahagiaan heug apal beberapa jam lagi acara teh geus beres gini sok rada geussan teu karasa geuning geussan sok aya hendegna geuningnya atawa beres reunian ge cenah geus magrib cenah baralik sok eta aya hendegna sok aya rek geussan rek pisah gitu di Al-Qur'an ditegaskeun ieu mah aya geusna tuluy khalidina fiha gitu abadi ieu mah sok we kalem gitu ulah mikiran waktuna tamatna iraha gitu ditegaskeun deui gitu saking ku ieu maneh teh kituna naonan ieu hidup di dunia teh gitu cik fokuskeunna ka Allah gitu da lamun kamu fokusna ka Allah mah da Allah ge moal cicing tah mere ieu mere surga gitu tah mantap lah pokona mah gitu nyaritakeun surga meureun urang jatona teh kudu lebih giat beribadah meureun ibadah jadi termotivasi teh jadi lain beban meureun ketika menceritakan nerakanya meureun urang pepeling supaya urang kudu sieun gitu ulah nepikeun ka kasana mah di hareup aya jurang urang hahehe gitu tah hahehe la alah Jadi sieun ngalakukeun kagorengan meureun mungah ngalakukan takuna mah kitu itu ya sabanarna mah ya nu tadi balik deui kana amal baik meskipun eueuh dalil oge hati nurani mah pasti berkata jujur gitu ketika orang melakukan suatu kesalahan teh hati kecil mah pasti moal narima gitu yang tenang lah. moal tenang kalau kumaha oge meskipun kesalahan teh 50-50 gitu
Centang tuh lah gitu. Cantang tuh orang teh boga diberi budget 1 juta misalkan nyok balikeun dahareun. Ieu da orang non hargana sekian misalkan 100 picis jadi 1 jutaan. Ku sabab urang apa nu leuwih murah, sebenarnya mah eta terjadi masalahnya. Halal haramna teh da eta mah pendor gitu kan. Sok aya rasa ketika orang mikeun bon 1 juta sebenarnya mah belanja kan 800-an gini kan. Sok hate nurani mah anggar gitu meskipun eta teh teu haram-haram teuing gitu lamun dikana pendorkeun mah nya eta hak urang da urang nu meuli gitu. Urang meuli ngajuali ka si eta harga leuwih gitu. Nya hate nurani mah moal bisa nolak gitu sebenarnya mah. Oh dalil oge gitu tak urang mang ieu teh bener henteu tanya hati nurani pasti berkata jujur gitu. Nah, terus yang bisa menyempurnakan bahwa perlakuan orang baik atau buruk teh akal pikiran. Anu tadi teh cik lamun kirana si ieu dibere pulsa dipake naon tah eta akal pikiran nu maena gitu geus moal bisa dinanyakan hate. Soalna anu apa seluk-bulukna akal biasana gitu tamata kudu ditajamkeun akal pikiran teh nya ku loba belajar meureun. Lamun orang rek menilai sosok jelema belajar psikologi. Orang rek memberikan fatwa kepada diri bahwa ieu halal haram teh dalam segi makanan. Urang diajar kesehatan gitu. Otak asah otak ku ilmu meureun. Asah hate ku kaimanan insyaallah urang bisa ngabedakeun mana baik mana buruk gitu dah. Baik buruk dalam Islam mah sebagai konsep gitu prak-prakana mah kumaha waktu jeung zaman gitu fleksibel. Di dia goreng di ditu cantang tuh bisa goreng gitu. Bisa wae di ditu mah halus. Itu gitulah meureunnya. Eta mah ngan saukur lah pangeling meureunnya bagi orang semuanya bahwa urang teh aya tempat tujuan pangbalikan meureun akhiratnya milih we eta mah rek siga nu kamari meureun anu diajab dina sulu rek jadikeun sulu orang-orang yang diancam atau orang rek menjadi orang-orang yang diberi kabar gembira meureun ya kembali ka urang pilih nu mana gitu sesuai amal ibadah. Coba unlimited jasad di surga teh. Unlimited siga paket halo anu 80.000 nu anyar mantap eta teh unlimited segala rupa. Naon halo 80? Alah. Ayo gimana? Apa usaha? Apa usaha mah bener ya?